dengekeun kumaha dia lamun dijabah ku Allah eta doana. Coba kumaha lamun dijabah ku Allah? Kereket pantok muka, jandela muka, mama ya wasi'al karami Allah ya Allah ya Rabbi bil Mustafa Allah Allah balighna qasidana Allah ya Allah waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahrama rajaba bi isra'ir rasul minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi amrana bit taqwa fi kulli umurin wajtina bi nawahihi fi ahwalina. Asyhadu an la ilaha illallah wal malikul aliyya wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ahli sidqi wal wafa. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ma'buda illallah la matluba illallah la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil. Diawali ku puji nu ngain dina ati nu tos biasa jadi nyanyian sawewengi para nabi, para wali, para kiai, para santriawan, santriawati, karyawan, karyawati, oge nini aki-aki. Katut para hadirin nu hadir dina ieu wanci wengi sumangga urang sami-sami cicikeun ka zat Allah ilahi rabbi nu parantos maparinan informasi ka nabi ku mangrupi Al-Qur'an anu suci nu lebetna mangrupi panyaci pikeun jalmi nu jalin kana janji jeung pamuji pikeun jalmi nu taat ka zat ilahi rabbi. Ngan sing kade ka para lalaki ulah rek wani-wani muji ka hiji istri nu geulisna kawanti-wanti ngembang melati jatining istri nu sajati lir ibarat bidadari nu turun dari kahyangan padaki bari make mobil Mercy anu lamun lebet ka bumi saperti Teh Sri Devi Teh Siratnasari Ita Purnamasari sareng Ece Ayu Ahari. Oke tegedan-gedan nemutan tekalewatna pikiran ngajepatna ingetan nyelapna rarasaan ngikatna kahirupan jadi syarat kaislaman. Lawat bi wassalam ka wilujengan pamugi salam dikucur gulunturkeun dikecer gelenterkeun ka manusa dupang nyongcolangna salam marcapada. Jujuluk adil panglemar teleng daging inglang kencana nang gumaku tapi nu kasirip tineretes ing sosok cakas takang gawiratan nu perba ingkang pinuhunkan jeung susuhunan jati purba penata gama aulia katubi zaman khalifatur Rasulullah. Hadirin bil khusus para panitia penyelenggara, reng-rengan para pemuda pemudina, dari mulai ketua panitia, sekretaris, bendahara, seksi akomodasi, seksi logistik, seksi acara, sampai seksi konsumsi. Oh, halo, aduh pepegatan kieu. Yang sangat saya hormati, insya Allah Allah muliakan, amin. Para tokoh masyarakat, alimul ulama, para zu'ama, para kiai, para ajengan bil khusus, guru-guru urang sadayana,
nu nampak hadir di ieu tempat hampura kepada kasepuhan Abah hampura Yesem kuring pilih Culangung ieu diukna korasi darek nangtung cangkeul ieu teh ek diuk hareupeun kasepuhan manya kudu turun ka handap atuh teh bil khusus Kersana Al-Mukarram Abah Kiai Abdurrahman Al-Mukarram Kiai Kusairi oge Al-Mukarram Kiai Toha oge Al-Mukarram sada ieu teh nya seueur pangintennya hampura kasadayana teu tiasa disebat hiji-hiji mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah amin. Aparatur pemerintah baik sipil maupun militer min alal wilayah ila adnal wilayah min ibtidai RT ilal RW bitajawuji muspika kacamatan daulah pendidikan wa aparat keamanan min al bawahan ilal atasan. Oke tegakantun ibu-ibu bapak-bapak para pemuda para pamudi santriawan santriawati yang setia kawan setia hati sekeyakinan seobsesi seikatan setali seajaran senabi saliran seinti ibu-ibu ya Allah ya Robbana hadir di peuting sing dilengitkeun tina kapusing bapak-bapak nu di karopeah ya Allah ya Robbana sing ditambah kabunga ibu-ibu nu ditariung sing dilengitkeun tina kabingung mun keur ngaji ka singgung tong gancang pundung buru-buru minta tulung ka Gusti Allah nu Maha sing ridho mun laki cicing boleh mereka dinya ijem nyunannya nungkos deui bahasa lian ti eta maksud kuring masing ridho mun salaki hayangeun sarau da muruakan ti keneh kadinya ge numan alhamdulillah muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kalian menit nu ciwit-ciwit zaman nu pantai-antai pae nu tele-tele disusul ku minggu anu patunggu-tunggu di papa ku bulan nu pinuku pangharapan sumping taun anu pontun-untun anu tadi dikat indit nu tihla cepat mangkat nu can datang masih suwung nu hadir mah nu ayeuna urang sadayana dina danget penting ayeuna bisa ngaleun dalet nyatang pinang hempak marbayaksa riung mumpulung pongkok koronyok dalam rangka memperingati Isra Mi'rajna junjunan alam anu mulia ya Allah ya Robbana mudah-mudahan pengorbanan ibu bapak sadayana aosan anu parantos dibaca kurang sadayana timimiti hadiah pujina ngaos Qur'ana qorina tadi anu luar biasa jauh di Medan korina oge ya Allah ya Robbana ieu sing dijadikeun ku Allah jadi amal ibadah urang sadayana dicatat oleh Rasulullah sebagai umatna engke di poe kiamat urang babarengan jeung mantenna di yaumil kiamah menang syafaat mantenna amin ya Allah ya Rabbal ngan hampura ibu bapak ieu Kanjeng Nabi teh teu ngaku Isra Mi'raj tapi kunaon Isra Mi'raj Kanjeng Nabi diperingati kurang melohok kabeh sesat di makiai teh majarkeun Kanjeng Nabi teh Isra Mi'raj tong ka demo Rasulullah tidak mengakui beliau Isra Mi'raj tapi kenapa Isra Mi'raj baginda Nabi diperingati kurang tah ieu teh ngaranna jaka sembung mawa beuteuy teu nyambung tapi bukan berarti Rasulullah tidak mengakui Isra Mi'raj itu tidak terjadi Isra Mi'raj itu tidak ada Isra Mi'raj itu tetap terjadi Isra Mi'raj itu tetap ada lalu kenapa karena Rasulullah merealisasikan diri dengan apa yang difirmankan oleh Allah dalam surah Al-Isra ayat 1 subhanallazi asra bi 'abdihi laila miluan atuh nuturkeun atuh tungtungna subhanallazi asra bi 'abdihi itu didinya teh euceul aya subjek aya predikat aya objek aya fiil aya fa'il aya maf'ul mun dihartikeun kieu subhana maha suci zat Allah allazi anu asra nu geus ngalipangkeun itu lagi bi 'abdihi ka hambana aya Kanjeng Nabi Muhammad jadi hartosna maha suci zat Allah nu geus ngalempangkeun Kanjeng Nabi Muhammad jadi Kanjeng Nabi lain lempang sorangan tapi dilempang tidak berani baginda Rasulullah
kami di Isrokon di lempang makan apa antes tadina kita bayi nama tiap nyaritakeun Kanjeng Nabi kejadian anu terjadi pasti bahasana lailata roa itu lailata usliabi kaula nempo dina pentingan kaula dilempangkeun maka pantes Kanjeng Nabi dilempangkeun eta jarak Mekah Palestina teh euceuk Masjidil Haram Masjidil Aqsa Masjidil Haram ayana di Mekah Masjidil Aqsa di mana di Palestina sabaraha jarak Mekah Palestina sabaraha jarakna cek sakol 1100 kilo menurut satu pendapat 1150 km tapi kurang dieu mah tong didarderkeun tong dipaseakeun engke we lamun nyase kurang ukur babarengan heuh mun aya waktu eta jarak ribuan kilo zaman hari tabuk zaman Kanjeng Nabi da hari tamah ka mana-mana teh ka mana bae kudu make onta hari tamah sabab can aya ojek can aya truk can aya Innova can aya Toyota can aya bus can aya bus kudu make on lamun make onta zaman harita di Mekah Palestina itu 1 bulan berangkat sebulan setengah pulang jarak lila waktuna PP pulang pergi Mekah Palestina sabaraha bulan 3 bulan tapi ini dijalani oleh Rasulullah dalam waktu yang sangat relatif singkat bahkan Rasulullah sampai naik ke langit ke-7 ke Sidratil Muntaha melintasi berbagai macam dimensi melintasi berbagai macam langit melintasi berbagai macam galaksi ngalewatan atmosfer ionosfer transmosfer bahkan planet-planet dilewatan ku Kanjeng Nabi dari mulai Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto dilewatan ku Kanjeng Nabi makanya nu hebat mah orang Sunda orang Sunda mah hebat sakapeung sok cicing di langit atuh kularek datang ka dieu kularek datang ka dieu pan eta so sim kuring tadi dinya di kanang sakap nah kieu rek ka dieu deui ka pasir haur heuh cenah atuh cenah nyimpang heula ka bumi cenah kitu rasana kuring keur cicing di langit modeuna kita nyimpang ka bumi pan di urang mah bumi teh rompok eta hebatna orang Sunda teh tongseng dihakan bahkan Rasulullah sampai ke Sidratil Muntaha beku teu ngarti otak urang tong lieur euceuk sabab Kanjeng Nabi lain lempang sorangan tapi dilempang sing tadi dilempang euceuk boga jam teu dirompok aya jam aya tah aya jam kula ieu aya sabaraha angkana aya 12 eta lamun 12 angka hayang lempang sorangan euceuk hayang kapapai kabeh tapi ku jalan sorangan urang kudu nungguan sabaraha jam 12 kesel henteu eta emak nu nungguan we kieu aing meuni lila kesel 12 jam tapi mah nu boga eta jam heuh cetrekeun geus kieu lila sia muter ku sorangan mah geus puterkeun ku aing tuh lila henteu moal samenit beres kapapai kabeh kunaon tadi make lila sabab muterna sorang geuning ieu sakedeung ayeuna mah kieu bari masa kedeung sabab diputer Kanjeng Nabi lain lempang sorangan tapi dilempang ngerti euceuk tah ieu teh ngaranna mukjizat idza al-amru yukhriqu adatan pamujizatun in binabiyin aw rasulin jikalau engkau melihat satu peristiwa kejadian biasa timbul di nabi jeung rasul maka eta ngaranna mukjizat naon cenah mukjizat leuh kuring teh ngaji ka dieu teh Pak ieu teh leuk-leuk kuring teh ngaji teh ieu teh karep mulang di Tangerang cenah pas datang ka dieu ya Allah disampakeun nempo ngadeuleuh nini asa geus kolot eta Kanjeng Nabi teh mukjizat jeung mukjizat bukan hanya kepada Nabi Muhammad saja diberikan nabi-nabi nu lain ge dibere mukjizat ku Allah betul Nabi Ibrahim alaihi salam pernah dibakar oleh Raja Namrud
diduduk nanti kuseuna mah kuseuna biasana lamun diduduk teh geheng tutung heuh eta mah Nabi Ibrahim lain kalaka geheng lain tutung kalaka ngahod-hod we katirisan naon sababna Allah marentahkeun apa cek Allah hei sana qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim hei sana bardan iris dia di India iris eta Nabi Ibrahim bu jadi teh bardan teh hartina tiris makana dikula aya jalma ngaran Mang Bardan mulia we gawena teh ngan perlu dikauning aku sararea ejeung ieu Kanjeng Nabi teh teu ujug-ujug Isra Mi'raj teu ujug-ujug patepang jeung Allah tuh di dieu jeung ati Isra Mi'raj Nabi Muhammad Rajab 14 Masjid Nurul Iman Senin 6 Februari judulna ieu kaji akhiri nopanda Korintus Sunnah Binjai Medan Al Isra Mi'raj undangan terbuka untuk umum jadi mana atuh ieu teh ayo mau balikna aya 2 tapi hiji nu ngajina ieu teh nah eta aing dicarek ku sorangan coba tona jadi hadirin ini judulna mah Isra Mi'raj we lah nya eta Rasulullah teu ujug-ujug Isra Mi'raj tidak tiba-tiba Isra Mi'raj menghadap kepada Allah naik ke makom tajalli teu tiba-tiba kitu aya prosesna mana prosesna dikatakan di dalam kitab Bainaman Nabi sallallahu alaihi wasallam bil hijri indal baiti mawtaji'an id atahu Jibrilu wa Mikail jawab atuh satek lain kalaka molohok we kieu alaihi masalam gitu jawab molohok kada aya era dideulekeun doang atuh bainaman Nabi sallallahu alaihi wasallam bil hijri indal baiti mawtaji'an id atahu Jibrilu wa Mikail Eden yang gigir di hijir Ismail tiba-tiba datanglah malaikat Jibril jeung Mikail ngabalek dada baginda Nabi di ala hatena dipikeun kokotorna wa mulia bil imani wal hikmah kemudian diisi dengan ilmu dan iman baru Rasulullah Isra Mi'raj diangkat patepang jeung Allah ketika diisian ku ilmu jeung iman jeung sancan diisian ku ilmu jeung iman teh dibersihkeun heula hate tina kokotor geuning make dibersihkeun heula tina kokotor nah sabab Rasulullah akan menghadap Allah yang maha mulia bakal dieusian ku ilmu jeung iman ari ilmu iman teh mutiara berharga suci bersih maka ketika arek diteundeun kana hiji awak wadahna kudu bersih tah ieu deuleu eceu ieu cai naon herang henteu bersih tapi lamun wadahna kotor najan bersih ka bawah ilmu iman teh bersih ngan lamun hatena wadahna kotor bakal kotor maka Rasulullah dibersihkeun heula hate tina kotor-kotorna ku cai jam-jam pantes atuh Rasul mah akhlakna hade sifatna sae bahkan Kanjeng Rasul mah boga sifat hampuraan lain hampuraan naon cenah hampura ulah jadi jalma hampura naon ari hampuraan teh nya hampuraan we naon yang cerikeun Indonesia sebenarnya mahinakeun Kanjeng Rasul mah hampuraan buktina mana ketika Rasulullah arek salat di ciduhan ku Yahudi tua Rasul ngambek henteu izin henteu dendam henteu hampuraan un we hampuraan eta ketika rek sujud tiba-tiba kafir Quraisy datang pangsujudan Kanjeng Rasul diteundeunan tai ontak Rasul ngambek henteu izin henteu dendam henteu bahkan ketika dakwah ke kota Thaif panas terang eta Kanjeng Rasul begitu datang ke kota Thaif dina pasir anu sakitu panas nasiga menang nyangrai nepi kana tuur datang ke perbatasan lain ditolak badruan bukan disambut tapi malah disambit dibaledongan sampai berdarah bercucutan pelipis mata Kanjeng Nabi eta Kanjeng Nabi dendam henteu ambek henteu
teu nanaon hampuraan Kanjeng Nabi malah ngadoa ke Allah Allahumma hdi qaumin fa innahum la ya'lamun ya Allah berikan petunjuk dia ya Allah sebab eta teh umat kaula teh teu apaleun Rasul mah hampura sabab bersih hate sok berkah rajaban ayeuna euceuk balik di dieu teh kudu hampura usaha bawa duit teu nanaon salaki balik usaha teu barang bawa teu nanaon salaki gawe tande ngacedog we udud sururun bari ngopi teu nanaon ngan gapleh we salaki teh gawena teu nanaon teu hujan teu angin ujug-ujug nyandung salaki teh hanya teu nanaon pingsan sia Kanjeng Nabi mah hampura ulah jadi jalma hampuraeun ari anu hampuraeun kumaha tah siga dia ibu-ibu kaondangan nyambungan nu kaondangan geuninganan kaondangan amplop ditulisan nih ngajeblak tapi kaondangan ngajedog gue nungguan dibere berkat balik ka imah dibuka besek berkat nate eueuh kuehan ngamuk goblok nu hajat teu meuni ukuh kuehan acan yeuh cek ulama daripada diomongkeun mending datang deui ka nu hajat hampura ceu mumun kuehna eueuh geus kitu atuh heueuh dosa mana daripada diomongkeun mending kene datang tah eta teh hampuraeun nu kitu teh dah hese ceuk jalma nu geuring hate mah hampuraeun mah kitu dibawa babantu di nu hajat dan ngopepang we leungeunna teh kokonna teh dedekeun cicing teh teh ya atom asupkeun kana saku bawang asupkeun kana saku aya endog asupkeun kana kantong bangkar nu hajat teh ceuk jalma hampura eta Kanjeng Rasul bu bersih hatena geus dibersihkeun hatena wa muli abil imani wal hikmah karak narima salat jadi teu kagabah narima salat teh geuning dina ayatna oge teu ujug-ujug qad aflaha mang salat leres tapi qad aflaha mang atuh teh ngajawab kecil qad aflaha mang osok ngaji tara dia teh osok apa kilo osok lamun nya osok osok ngaji eta Quran anu sok dibaca teh sabaraha aya kabeh 5 ayat cenah dia sok ngaji Quran tapi ditanya ayat teuing nyaho dia dan sok biasa we dibaca kurang tiap malam Jumat naon sok dia maca Yasin sok sabaraha ayat Yasin teh hah sa ayat eueuh Yasin mah dengekeun atuh Yasin mah nya sakitu 83 aing mananya lagi Yasin sabaraha ayat 83 Yasin mah tiba heula ge sa ayat ngan urang macana kudu nepi kana tungtung ayat anu 80 nyaeta tungtung Yasin teh naon sin eueuh tungtung Yasin mah dengekeun atuh Yasin mah atuh jaun aing mananya lagi tungtung Yasin geus balik deui qad aflaha man tazakka teu ujug-ujug qad aflaha man sholat bahagia orang yang suka sholat henteu tapi qad aflaha man tazakka bahagia orang yang suci hatinya wa dzakara asma rabbih anu hatena pangeranna pasolat kakarak raga Allah sholatna ngajadikeun kabagjaan sholatna diterima ku Allah ketika dibarengan ku dzakara asma rabbih untung we nya bah eta Kanjeng Nabi bahagia ka urang Kanjeng Nabi apaleun ka urang pasir haur kekuatanana kumaha pantadina mah eta salat teh 50 waktu keun disuruh teh 50 waktu bayangkeun coba cacak-cacak 5 waktu oge loba anu singgarajeng di masjid teh arareueuh dilengkeun ku juring komo lamun 50 waktu tiap 25 menit eta urang salat karake beres masak geus salat deui beres salat geus ngepel karak beres ngepel geus salat deui teu ari bapak keur macul di sawah karak mah dieu macul teh geus ajan deui kacai aku salat karake meunang lupa culan geus ajan deui karunyaeun Kanjeng Nabi urang pasir haur moal kadugaeun 50
5 waktu sarua di dia di pasir haur 5 waktu sarua zuhur sabaraha asar maghrib isya subuh nah, beda jeung di Bogornya da ece di kulah mah lohor teh hiji asar hiji maghrib hiji isya hiji subuh hiji apan kula dengan rakaat tadi sugan kula sok tah tuh direkam mesin puter deui eta omongan kuring nanya tadi sabaraha rakaat henteu kula mah nanya ge lohor sabaraha hiji lohor mana di dieu mah 4 eta lohor 16 rakaat dengekeun ieu eta salat teh pangheulana dihisab ku Gusti awwalu ma yuhasabul abdu yaumil qiyamah as-shalah. Nanti di hari kiamat yang paling pertama kali dihisab itu adalah amalan maka salat aya waktuna masing-masing. Salat lohor jam 12 aya di dinu salat lohor jam 12 aya saeutik mah jawab nu salatna jam hiji aya kiloba nu salatna jam 2 aya anu satengah 3 aya anu teu salat aya nu tara salat aya nu teu salat aya keun dibelaan ku kuring aya anu teu salat teh aya saha awewe anu keur ta eta teh teu salat mentakan dengekeun Sukirman anu teu salat teh keur dengekeun Sukirman nu teu salat teh keur makana ieu eceuk dur subuh salaki eceuk lain kalakah mantong ka masjid ngarengkol we berarti eta teh keur sare setekot manya salaki ieu geus balik deui aing ngaji geus penting kieu atuh kuih deui Bu. Jadi salat nu mirod ka Allah teh nu kumaha anu zat isma rabbihi anu hatena eling nyebut ngaran pangeran cing pertanyaanna ayeuna urang lamun keur salat hate sok eling teu ka Allah eling teu mana buktina dia urang mah salat letah maleta hate mah ka ditu ka dieu lain sok letah maca inna sholati tapi hate mah nyangkut di salaki lidah baca Fatihah hate mah aya di kebon aya di sawah Allahu Akbar letah namanya babacaan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin tapi hate nama ka dieu ya Allah ya Rabbana aing beas tinggal 2 letter Allahu bil anjim ya bihamdi salaki kana gaji nyak bea gas eueuh sami au hamidah Rabbana lakal hamdu duit tinggal 50.000 deui Allahu Akbar subhanarabbiyal a'la bihamdi kira-kira kudu ka mana aing neangan duit Rabbi pilih wa amni wajburni hari kata tangga kasih imas rek munjeung Allahu Akbar subhanarabbiyal a'la bihamdi kira-kira mere nginjeung moal nyai atahiyatul mubarakatuh salatu thayyibatul lillah tapi da sigana 50.000 mah mere euy Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi hor geuning aing teh beres salat aya nu kitu aya sambung kana wiridan ibu-ibu Kang astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim datang budakna mak ya kamu bejakeun ka tamu mak keur wiridan heula la ilaha illallah wa la syarika lahul mulku wa lahul hamdu subuhan ning tamuna da cai aku mata ayat Allahumma la mani alima taita wala mu'ti alima mana takweh bolu tak menang hadir di hadapan subuh ka kamu Allahumma antas salam minka salam ilaika ya Allah salam besing hayang dahar sia teh kejona dina mejekom di dapur da kada panjolokan tadi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa bina wa sayyidina Muhammad kade bapak sia gehan tahunanya ya aja dengekeun eta salat model kitu zakaros marobihi henteu eling henteu hekajeun teu nana daripada henteu salat aing mah moal salat kunaon kitu hese rek elingna rek salat teh hese rek khusuk kumaha dia salat lagi henteu nganjang
latihan urang mah Bu entakan di dia aya ilmu karom para kiai jang latihan urang mah nu penting ayeuna mimiti niatna heula sing asup niat inget keur mimiti salat urang teh keur salat da salat nu jadi mah nu kumaha anu asup naon mah asup niat cing mah ari usolli niat apa lain cek saha niat cek sorangan maneh mah usolli mah lain niat usolli mah lapas ni sabab niat mah lainna huntuk mah niat mah qalbu wa mahalluha alqalbu tempatna niat ate wa talaqulu biha sunnatun ngucapkeun niat teh hukumna jadi niat mah lainna huntuk qalbu budak orang anak budak kalbu lain kalbu budak orang mah dalam kalbu yang paling dalam atau kalbu mah anjing mereka kula lain binakit seletik kudu dibenerkeun aja ulah betah nini aki lamun sare ngarengkol bae mak bapak ngarengkol bae ulah betah nini aki lamun hirup bongkok siga kieu ngan lamun dibongkokkeun ku Allah tong aral mah ido ka Allah syukuran we ieu mah kalangkah aral lah aing mah geus hayang ngaji geus mung ka masjid ka madrasah atuh dan dibongkokkeun ku Allah deuleuh ku sararea ari bongkok ka hareup apa ka tukang eta teh syukuran coba kumaha lamun ka tukang segala leuwih teu ngareunah ku tamana keur geus hujan geus baleui jadi usolli mah eta lapan sol mah nini aki lamun keur salat mah osok usolli osok apa ti lo ulah teu meunang eta teu meunang keur salat usolli mun arek meme salat dia emaknya dia keur salat usolli geus error ieu nu hadir ngaji di dieu keur ruku usolli sami Allah liman hamidah usolli moal beres-beres atuh salat yeun lah husuma urusan Allah nu penting urang salatna heula niatna sing bener kuring ayeuna urang dilatih niat we niat ieu dilatih niat usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal kiblati aya mustaqbilat aya usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal ka'bati aya nu mustaqbilal ka'bah aya nu bener nu mana kiblat apa kabati kenal anak punten ieu kukula dibejakeun sabab di Bogor mah kamari rame bah gara-gara cek kieu nu ieu salat kudu mustaqbil itu kudu mustaqbil Ka'bah ieu nu bener nu mana makana kukula dibejakeun supaya tidak terjadi lagi yang namanya kontroversi kontroversi jadi karena KB atuh supaya tidak terjadi kontroversi andai ieu dengekeun jeung ibu syarat sah salat teh aya sabaraha ieu teh osok salat apa tara dia teh hasil Isra Mi'raj puluhan kali ribuan kali bahkan hadir tapi ditanya syarat sah salat teu gablek nyaho sabaraha syarat sah salat teu nyaho geus kajian teu nyaho mah tuh ieu syarat sah salat aya dalah nasopinah mah aya 8 hiji syarat sah salat kudu suci pakaian badan tempat awak tinana di antara najis teh seperti awak urang diletak ku anjing najis apa henteu najis naon ngaranna mugola ari mugola teh najis anu dikumbahna kudu ku cai atuh sate ijem dikumbah ku taneuh mah bobolodo meureun geus ribuh ieu ngaji ieu kan dikumbah ku taneuh sia mah ku cai ngan salah sahijina diusap make makana kade euceul mun euceulkeun salat diletak ku anjing eta teh kade bahaya najis mugola sok bilih ibu bapak keur salat di masjid di imah tiba-tiba aya anjing asup ngaletakan sukuna sah teu salatna sah teu
Nah ya teh anu saya nuntut mentakan sing fokus ngaji jeung aing mah euceul sing fokus dengekeun ieu kula nanyana sah sing fokus heueuh mentakan sing fokus ceuk ge aya jalma keur salat eta jalma keur salat tiba-tiba aya anjing asup eta anjing asup teh ngaletakan sukuna suku saha biasa nyebut anjing atuh dibanding ini nyawa uhun tuan anjing yang jauh-jauh kan dia diundang anjing amit-amit cita punya anjing karena kedua kali kan diundang anjing ya cek kia si Torolong teh di Bogor cek baru dakuring mas santri masyarakat ini tuh cina kata si jejen teh cina maneh hade ganteng si gamo modean seperti monyet anjingnya monyet kurang dingin amit-amit guys dua syarat sah sholat tong jauh-jauh dina kitab Safinatun Najah dijelaskeun bahwa syarat sah sholatnya diantarana wa yastaqbilul qiblah mustaqbilal qiblah ti eta mah makana kudu ngaji teh kitu wa yastaqbilu jeung nyang hareup jalma al qiblata ka kiblat jadi maf'ul bih jadi syarat sah sholat teh menghadap kiblat lain mustaqbilal Ka'bah. Ngan bukan berarti yang mustaqbilal Ka'bah salah. Oh tidak salah. Kenapa? Sebab kiblat arah yang dituju ketika sholat patokan kiblat ngaranna Ka'bah. Sagala rupa ge kudu aya patokanna. Patokan kiblat teh ngaranna Ka'bah. Jadi kiblat ti mangga, Ka'bah ti mangga. Ngan di urang mah di dieu di Pasir Haur nyang hareupna ka belah kulon heueuh. Tah nu teu meunang mah usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal kulon eta nu teu meunang. Jadi mustaqbilal kiblat, mustaqbilal Ka'bah menang dua nana menang. Henteu teu menang dua nana mah. Atuh maknya sete dua nana. Rek kiblat rek Ka'bah. Tak kitu maksudna. Ngan adi di urang mustaqbilal naon? Naon sababna? Sabab cek situkul arwana. Mustaqbilal teh menghadap. Ari menghadap cek situkul kudu opat mata pahareup-hareup. Mun urang di dieu mustaqbilal Ka'bah menghadap Ka'bah na aya hareupeun teh. Jauh mak menghadap ka kiai pahareup. Bapak RT menghadap lurah pahareup. Mun urang mustaqbilal Ka'bah na hareupeun maka di urang mah mustaqbilal kiblat. Menghadap kiblat arah Ka'bah. Tapi ibu bapak dia Masjidil Haram Ka'bah na aya hareupeun kaharti ngartos geus atuh geus ngerti tah ieu teh kana niat dok keuna eta masalah khususna mah ngan usahakeun carana kumaha supaya khusyuk maka jawabanna ieu tazakka kudu bersih heula tina kokotor kadang ibu bapak urang ngarasa ibadah urang hebat, ngarasa sholat rajin, ngarasa getol tahajud, ngarasa getol duha, padahal eta ibadah can nepi ka Allah Subhanahu wa taala ketika dina hati urang aya rasa panghebatna, aya rasa pangmulyana, aya rasa sombong tina harta, sombong tina pangkat, sombong tina jabatan, makana dengekeun hei urang teh hirup ulah saya mah teu bisa kitu Pak Ustad. Saya mah wajar sombong atuh deuleu Pak Ustad mik napae wae deuleu Pak Ustad ece mah wajar sombong oge anting ge yeuh ece mah batul mah jadi gelang kula mah jadi anting deuleu tu kongkorong ece mah nepi ka bocah gelang ge nepi ka siku leumpang ge deng-deng teu bisa lempeng jalma model kitu tong harap sholatna ditarima ku Allah. Pokona ngaran ieu emas ece hiasan ece lamun dijual kabeh ngaran Pasir Haur mah kabeuli ku ece kabeh. Tong legeng dia tong sombong. Kula anyar keneh ka undangan buka Bandung papanggih jeung hiji awewe jadi tontonan sararea. Arek teh jadi tontonan kumaha tuh gelis luar biasa. Bunga
gelis bajiri biskos nu tiris titis tulis itu Inggris ngajili wisi ke artis berseka muka nasi katitisan turang ngapula matana kawas kalamat yana ngagol dewa lembina sigania paramita nu nyentrik pipinasi ka cinta mi atma nagara gelis beunghar mobil nage mewah imahna mewah Fortuner Pajero Sprott mobil oge baju nage nu hargana 10 juta nu buri cak buri nom nu ibu-ibu urang dieu teu boga teh emas 3 toko emas pindah segala diringkit di bawah benar luar biasa jadi sosialita wanita muda luar biasa budak nalaletik keneh jadi tontonan sararea eksekutif muda kan hanjakal balik di undangan kula menang kabar manehna paeh ngadadak teu ngahakan naon sia tadi undangan sigana mangahakan panci meureun ka selang da kula ge nu ngahakan kejo masalah mah eta kula disusul ku anak-anak nu leutik keneh bener barang datang ka rompokna keur ngajelepeng tengah imah tengah rompokna make baju tadi urut di undangan budakna nu leutik keneh sing salagrup careurik cekuring cekula geus tong dicengcerikan indung dia geus nepi ka ayeuna ulina di alam dunya ayeuna badak bukan bae bajuna urang pandian tapi kan Pak Ustaz baju mama terlalu sempit Pak Ustaz merecet Pak Ustaz hese mukana gunting atau gunting manya digunting Pak Ustaz kan harga baju nage 10 juta Pak Ustaz tong ngomongkeun harga dia ngomongkeun harga pokoknya gunting ayeuna mah akhirna bukan digunting, dipreteli, disiksa, dijojoe, disosoe sampai tidak ada sehelai benang pun anu nempel dina tubuhna ngejelepeng putih mulus tengah rompokna ngan hanjakal kula mah dengan deuleu pan ustazah nu nguruskeun age kula mah ngan saukur ngabayangkeun wungkul nyarek teu kabayang kumaha atunya geulisnya mora keneh ngan hanjakal paeh makana ece jeung teuing teu boga ece jeung teuing boga salaki goreng patut mah boga salaki goreng patut kajeun nu penting mah hirup ibu araya ieu teh araya eta bajuna dia leuwih di 5 lomari pangmurahna hargana 500.000 maraha bajuna oge timimiti baju segala model baju aya timimiti ala Itelemen ala Syahrini ala Eljata ala Julia ala Itali ala Hikmat aya pan ece mah urang dia ala kadarna heuh naon we nu aya dipake nepi ka aya baju nu beratna 5 kilo berat ku payet ku pernak-pernik ece pan ibu ge boga lain baju nu berat ya boga berat ku hutang dia eta bajuna nu 5 lomari dibawa ka jero kubur henteu untung boga ustazah bageus cuk ustazah wayahnya nya dia geus seueuh di alam dunya make baju anu dikabut make baju anu dijahit make baju tina sutra wayahna ayeuna mah yeuh pake baju ti kula eueuh jahitan eueuh kaputan nu dingaranan kain kapan ari kapan teh naon kapan teh bahasa Indonesia kapan mah ira eta teh apan isyarat yang kurang iraha eucerek maot teh mentakan dingaranan kain kapan teh iraha teh engke sok eta bajuna diganti sabuk maneh anu hargana 20 juta ye anu meulang kamari meuli di Singapura tong dipake ieu we sabuk ti euceuk nya tina kain putih nu diguntingan dipanjangkeun dibeungkeutkeun ditalikeun kana anu sok disebut tali po kacamata Rodenstock menang kamari meuli 15 juta tong dipake ieu kacamata ti euceuk tina kapas minyak sengit Gatsby Spalding aksan kesan pertama begitu menggoda selanjutnya terserah Anda parfum Bulgari anu sapres hargana 8 juta tong dipake ieu parfum ti euceuk tina si Nyong Putri Duyung Kamper Kabur Barus nu hargana gope nu batur ngambeuh teh lain kala kasereungiteun tapi ngabini digig sarieun dia aya jalma beunghar pae dibungkus ku bulujin aya jalma beunghar pae kuburanna sagede lapangan futsal
cek anak-anak Pak Ustad ieu cincin nu mamah kumaha buka ieu gelang nu mamah bongkar iya teh nu mamah kumaha bongkar manya dibongkar Pak Ustad manya dibuka kan ini punya mama Pak Ustad jang cek saha ieu nu mamah ieu mah lain nu mamah cocokan mama tuh mobil nu putih lain nu mamah cocokan mama wayahna ayeuna mamah dia geus eureun ulina di alam dunya cocokan mah tong dibawa makana urang hirup tong loba teuing neangan tinggalkeun sing loba neangan bawa sok amalkeun bu amalkeun alhamdulillah ku kula mah sok diamalkeun bae alhamdulillah lamun kula mangkat ngaji ka mana-mana balik ngaji tara loba neangan tinggal kudu sok loba neangan bawa naon we panitia tu asupkeun bias balik deh hadirin rahimakumullah kade ibu bapak sadayana tong sombong orang ibadah asa benar sholat asa rajin asa pang kamaskinna asa pang sholatna tadarus pang rajina padahal teu karasa bu aya penyakit hate amal ibadah tenepi ka Allah makana pantes cek Kanjeng Nabi ayat jalma nu ngaranna muflis naon muflis teh naon bangkrut muflis teh bangkrut mentakan mun aya jalma ngaranna mang muflis berarti mang bangkrut hiji waktu Rasulullah ketika kumpul dengan sahabat beliau bertanya kepada sahabat hei para sahabat atadruna mal muflis hei dia sahabat nyaho teu muflis bangkrut cek sahabat ya Rasulullah al muflis orang yang bangkrut di antara kami adalah orang-orang yang hidupnya miskin, orang yang tidak punya uang, anu hirupna kokorok nyosok malarat rosak likuh ragab daya iluk-iluk kalitur herang-herang karibin curang kesang lemas kesang badak kesang kakolor-kolor nak imah bilik kate beri handap talaku ombak-ombakan dahar esok untuk sore. Itulah orang-orang yang bangkrut yang Rasulullah anu usahana gulung tikar. Itulah orang yang bangkrut ya Rasulullah cek Kanjeng Nabi dekekeun sahabat nu bangkrut mah lain nu kitu saya Rasulullah anu bangkrut teh lisa min ummati sesungguhnya orang-orang yang bangkrut di umat adalah yatim eta jalma ke datang di poe kiamat Allah bisolatin bawa amal sholatna wasiamin bawa amal puasana wazakatin bawa amal zakatna mau ibadahna diasongkeun ka Allah ngan anjak ka Kanjeng Nabi wa qad syadama hada eta jalma teh pernah nyarekan tatanggana eta jalma pernah ngahina tatanggana pernah mencaci maki orang lain pernah berdusta kepada orang lain pernah berbohong kepada orang lain maka amal hade eta jelma dipindahkeun ka jalma anu dicaci dimaki dihinana dan ketika amal hade na geus erep bea dosa-dosa jalma nu dihinun ka eta jelma naudzubillahi min makana kade penyakit hati bu anu pang berat-beratnya teh ita letah teh kan eta teh ungkapan tina hati salamatul lisan fi hifdzil lisan salamatul insan fi hifdzil lisan salamatna jelema teh tina letah gara-gara geuning hati maka loba ngabok sedengkeun deuleu dengekeun kumaha azabna jalma nu ngabohong cek Kanjeng Nabi lamun ieu 7 lapis langit ditilepkeun 7 lapis bumi ditilepkeun disimpan kana hiji wadah kemudian diasupkeun kana mizan timbangan ditimbang jeung jalma daat anu tukang bohong maka berat keneh dosa nu tukang bohong daripada beratna langit jeung bumi makana bu ieu bahaji nu ngajadikeun alasan kula nepi ka ayeuna can nyandung-nyandung naon sabab nak loba kacaritakeun anu nyandung masuk gede kawani sate ijem nah suujon kabatur gede bohong gede kawani nu nyandung mah gede kawani atuh meureunnan kuring can nyandung teh ayeuna teh berarti eueuh takdir teh muni ampun aing dipilih kawani sok randa diri sabaraha urang dikawin ku aing kawani kade hati-hati bu ieu
komo ayeuna punten ibu bapak ayeuna musim politik sakedeung deui. Pilpres pileg akan menjelang menghadapi kita. Ulah nepi ka amal urang anu keur mah petot amal teh ting euceug ting henteu ting bener ting henteu hayo rusak gara-gara hoak, gara-gara ayeuna berita-berita dusta, gara-gara berita fitnah. Makana kade hati-hati ayeuna teh keur usum hoak. Naon ari hoak teh? Naon berita anu can jelas bener jeung henteu. Makanya Allah mewanti-wanti dalam Al-Qur'an. Apa kata Allah? Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. Atuh sim kompak saya teh ngajawab. Nanti luan ini buhar dia hareup ngajawab teh Allah. Eta teh pan ayat Allah, ayat Allah. Maka jawab deui ku lapas Allah. Tasiga tadi koli luar biasa, Bu. Bahkan sim kuring kantos kamari ngaos jeung Syekh Darwin, Syekh Salman Amrullah, kori-kori internasional. Eta turun di panggung, Syekh Salman ningalikeun kieu. Abdi kamari ngaji di Timur Tengah, eta aya ku hebat di Timur Tengah ieu ceuk. Ngadengekeun ngaji Quran teh meuni khusyuk, meuni khidmat luar biasa. Masya Allah, khair, takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di batur mah kitu bari khusyuk lain gogorowokan teu puguh. Batur mah kitu. Ieu mah kumaha? Alapat Allah doang ge nu ieu ngajawabna bari nunutan. Belah ditu bari baranghakan wae. Sing kompak ngarang urang babarengan jeung Kanjeng Nabi di surgana Allah menang syafaat mantena amin. Sok jawab ayeuna mah sing kompaknya. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. He jalma-jalma nu iman di mana datang kabar beja ka anjeun di mana bae ti saha bae maka anjeun teh kudu tabayun heula. Tong di Allahan sih teh. Eta mah bahasa Sunda. Ai tadi dititah ngajar ada wae. Ayeuna teh dititah ngajawab. Iya abi teh udah di. Allah marentahkeun ka urang sadayana di mana datang kabar beja ti saha wae di mana bae kade kudu tabai. Naon tabayun teh nini? Naon tabayun teh? Klarisi sapi heula. Klaripi kasih tatanya heula. Ta eta tabayun teh tatanya ulas siga bekang budak ora sisi jalan papanggih jeung nini keur eta keur nagok eta nini keur jongkok seberangkeun ku budak ora teh. Ari geus diseberangkeun eta budak ora dicuduhan ku nini. Goblok si haram jadah budak ora teh. Cuk nini nu bloon mah sia nu bloon cuk budak ora teh nini kudu nganuhunkeun ka aing geus diseberangkeun. Kalkah nyiduan sia nu teu ejreug mah budak ora naon make nyalahkeun. Oh sia nu teu ejreug aing geus capek-capek nyebrang ka ditu hayo seberang sia ka dieu. Ya mun atuh tatanya heula. Tatanya heula mah keun naon di dieu. Mereka mangga. Ieu mah padu seberangkeun. Untung tuh dipaehan ge ku nini. Tah ayeuna teh ibu loba jalma anu model kitu. Narima kabar berita dina WP dina medsos langsung sebarkeun ting bener ting henteu. Ya Allah kade ieu ibu Pak urang hade jeung Allah kudu hade jeung jelema leungitkeun eta hoak nu kana ditu teh sabab urang moal bisa hirup sorangan. Aya jalma di dieu bisa hirup sorangan. Saha imam pinter si ece hirupna sorangan imam di masjid we sorangan semua pinter imam sorangan. Wah maaf iya acara terselenggara ladang sorangan lain kerja bakti babarengan ibu bapak tanagana ayeuna dunya
tanggungna susuguhna kameramena oh ya 10 mah kameramen ieu hebat luar biasa tukang sona babarengan kompak ece eta make baju eta baju hasil sorangan lain sababar haeu da tadina mah tina naon eta baju teh hah tina tangkal aslina mah tangkal jamu ari kumaha eta kumaha atuh berenang mah teh da ngora keneh berenang jam 7 dah sakarepna we ngajawabna kajian kenangan nu penting mah bahagia tangka beren kapasnya diolah dibawa ke konveksi jadi kain dibawa ke garmen jadi baju dibawa ke toko dijual kakarak dibeli sababar kurang teh moal bisa hirup sorangan eta we asin pedak ibu nyaho asin pedak terang eta asin pedak bu di laut nama putih tapi kenapa pas kita makan jadi hitam kenapa karena itu sudah terlalu banyak kokon saudara-saudara geus lumating leungeun makana urang teh moal bisa hirup sorangan makana Pak RT, Pak RW, Pak DKM, Pak Kiai mun aya jalma nu hirupna sok mawa karep sorangan digeudeuh-geudeuh kumaha saya dinasehatan kumaha saya dicadam kumaha saya diajak kerja bakti kumaha saya diajak rajaban kumaha saya latat ngaji mah ngaji we tan sing bener tan ulah sok sidin sampir tan panas kana ceuli saya tan saya rek salat rek henteu kumaha saya we tan saya rek abok rek henteu anu abok saya nu teler saya apa urusan ente saya rek judi rek henteu nu untung saya turugi saya ku neraka nu ka neraka saya nu ka surga saya apa urusan ente kumaha saya we dengekeun ku dia sararea mun aya jelema nu hirupna siga kitu kumaha saya dicaram dinasehatan diajak bakti diajak kerja bakti diajak gotong royong kumaha saya deuleu ku sararea lamun engke manehna paeh antepkeun seunah kumaha dia antepkeun seunah kumaha maneh mandi ku saya mungkusna ku saya antepkeun salat ge tong disolatan antepkeun seunah sorangan ka kuburan tong dianteurkeun seunah ajol-ajolan sorangan bisa moal makana kade ibu bapak jaga ieu hate urang komo deui jeung tata hati-hati dulu zaman Rasulullah ada orang yang ahli ibadah sampai sahabat sumbing ka Kanjeng Rasul ya Rasulullah di ditu aya jalma nu ahli ibadah tahajudna teu eureun-eureun eta duhana teu eureun-eureun unggal poe tadarus terus-terusan puasa eta ya Rasulullah yakin ahli surga cek Kanjeng Nabi la bal hiya binnar lain ahli surga eta jelema kenapa ya Rasulullah pan ahli ibadah ahli ahli duha nah make lain ahli surga ahli nar ahli neraka kenapa ya Rasulullah sabab eta jelema goreng jeung tata makana kade eueuh jeung tatangga mah kudu hade pagetrek mah tara jeung nu jauh jeung nu deukeut bener walaupun kita sukses bukan tong sombong jeung tatangga mah teu bisa kitu Pak Ustad eueuh mah Pak Ustad wajar sombong kunaon gitu atuh anak eueuh mah ayeuna Pak Ustad eueuh teh boga anak opat eta budak eueuh nu opat teh ayeuna teh geus jalani jelema Pak Ustad oh ari kamari jadi naon tuh karang jadi jelema ayeuna maksudna Pak Ustad di budak eueuh nu kahiji ayeuna teh geus jadi jenderal bintang 4 Pak Ustad hebat eta mah kepala kepolisian di mana tugasna di Jakarta tuh Pak Ustad hebat ari eueuh cicing di mana nya eueuh mah di dia we tong sombong dia anakna jenderal di Jakarta urang cicing di dieu eta penting tompokna kadatangan ku rampok ku maling gogorowokan anakna jarauh menta tulung saha nu nyalampeurkeun kana nulungan saha betul Pak Ustad perasaan lebih kuat tapi lamun bapak-bapak ya bapak ya kemusiban gitu ki mikir heula kumaha carana bawa ke rumah sakit bawa ke dokter uruskeun heula
beres mikir beres segala karak pingsan eta bapak-bapak buktina ibu-ibu perasaan lebih kuat. Ibu lamun ngadeuleun budak baju soek da ibu mah perasaan ngajukan baju nu penting mayar mah kumaha ke mikir panderi ngajukeun ayeuna mah beda jeung bapak-bapak sok salaki euceul bawa ka pasar bawa ka mall 7 lantai di papai mikir doang meuli henteu akan capek mau lalaki mah yeuh dengekeun nu babarina gampang beunang ku hoak teh saha ibu ih awewe mah salakina keur usaha 3 poe can balik-balik eta balanja we ka warung tah pamajikan teh barang tepi ka warung teh cek tukang warung teh aja aya naon asa tara nempo antara ngadeuleun salaki ka mana keur usaha 3 poe can balik-balik ya dengekeun jeutah mulai tah di warung dengekeun kunaon tong kajongjonan deui dia emangna kunaon kitu tah hoak tidinya mimitin aya di warung dia tong kajongjonan deui dia kunaon kitu kamari kula di pasar ngadeuleun salaki euceun na motor mamawa nu montok da eta ibu langsung ambek luar biasa meupus kuyang ambek-ambekan budak kacarekan tepi ka imah acak-acakan teu diuruskeun di imah ngambek ka salaki padahal teuing bener teuing henteu begitu salaki datang di luar keneh can asup karompok di tengah lawang patung geus belak cangkeung bari ngalotor saha sia nu montok ngahulang salaki nu montok naon ieu teh mah nu montok sia di pasar dibawa ke dunia saha oh eta mah kaleng kurup ku aing di tiungan makana kade euceul waspada hati-hati ieu dengan dusta kizbu alias ayeuna teh hoak teh geus bertebaran di ditu di dieu jangankan ibu bapak jangankan masyarakat biasa kiai ajengan mubalik ayeuna geus loba nu beunang ku hoak bapak kula mah moal nyontokeun nu jauh moal nyontokeun batur mah jauh teuing euceul ieu mah kula mah nyontokeun kula sorangan we kurang diampir beunang ku hoak eta ngaji daerah Pangandaran arek istirahat di Ciamis lewat hutan belantara aja ulita jaba poek deui beres ngaji jam 12 eta pas di Cikalong cuy di tukang teh aya jalma jangkung badak budak-budak na motor kula leuwas wah geus hujan goreng sangkat ieu mah rampung ieu bangsat ieu mah begal-begal pir ngebut kuring ngebut kuring tarik itu kuring kenceng itu beuki kenceng wah bahaya ieu mah pir ieu picalakeun lamun dituluykeun nggak salah eta mah belok Cika Thomas turun golok kadiekeun urang sahabat nanya urang dal masak nggak salah urang turun akhirnya pas palabah belokan Cika Thomas kuring turun golok dicekelan budak ora turun na motor untung budak ora na ngomong tila kiai ceuk naon sia budak-budak aing berkat tingalun si horeng pandang cekuring atuh sia kunaon lain nga SMS nelpon apaan sinyalan coba euceul lamun kula ngaluarkeun golok eta langsung sabat eta jelema urusan isi kurang balik ngaji kuring balik ngaji jadi urusan yang polisi ya Allah ieu gara-gara berkat hampir terjadi pertumpahan darah saudara-saudara makana kade sing jadi perhatian ka panitia di dieu kita berkat sok siapkeun ti ayeuna siapkeun geus hiji bersihkeun Kanjeng Nabi geus dibersihkeun hate nembe wa mulia bil imani wal hikmah dieusian ku ilmu jeung kenapa Rasulullah dieusian ku ilmu jeung iman nah ayeuna geus beranjak ka babak yang kedua jam sabaraha ieu jam sabaraha yang ngaji dia ya tapi sebelum beranjak kita lihat pariwara berikut ini gelasan atau itu coba minumna euceul make paralon ya banilep kieu jeung paralon Gusti nasib jadi kiai
sok monyong make paralon. Yang kedua Rasulullah diisi ilmu dan iman. Siga ayeuna naon siga gelas diisi ku cai herang eta kitu kan. Eta kitu. Tapi da Kanjeng Nabi mah punten bu rek Isra Mi'raj teh diasongan cai susu. Ieu mah cai herang we sayana. Geus ece teu ilu-ilu deui eta mah urusan aing. Yang pertama, eta Rasulullah diisi dengan ilmu dan iman. Kenapa sebelum Isra Mi'raj Rasulullah diisi dengan ilmu dan iman? Sebab ketika hidupnya Rasulullah akan dihadapkan dengan halangan, rintangan, ancaman, gangguan, cobaan. Maka urang ge salaku umatna isi hate urang ku ilmu jeung iman supaya jelas jentre eces mana tincakeun, mana lengkahkeun, mana daharkeun, mana utahkeun, mana hak urang, mana hak batur. Jelas jentre eces ku iman urang bakal siap yang harapan kahirupan. Hakaneuna mana makana hiji Rasulullah diisi dengan ilmu dan iman. Kenapa hiji? Sabab Rasulullah supaya akan menghadapi waktu. Hiji Rasulullah bakal nyang harapan waktu. Sedangkan ibu bapak waktu nu karadapan ku urang teh teu cicing loba, kadang di luhur, kadang di handap, kadang senang, kadang susah, kadang dilantik menerima jabatan, kadang pensiun menanggalkan jabatan. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Waktu nu karadapan ku bangsa diputerkeun ku Allah ngan hanjakal. Cek Allah gara-gara loba jalma nu eueuh ilmu jeung iman teu siap yang hadapan waktu. Wal asri innal insana lafi khusrin. Cilaka loba jalma nu kandas tina kancah kahirupan sabab teu siap yang hadapan waktu. Dibere miskin aral uring-uringan, dibere beunghar sombong takabur ka Allah, dibere miskin aral uring-uringan maido ka Allah. Pan biasana nu sok aral maido teh pan ibu-ibu heuh. Dia ibu-ibu isuk-isuk bari sasapu hareupeun imah pan sok ngocoblak sorangan. Bari sasapu teh nanya ari batur mah geuninganan heuh, tara salat, tara ngaji, tara ka masjid. Hirupna teh balaleunghar, usahana mararaju. Nah, urang salat oso, ka madrasah rajin, ngaji getol. Hirup teh kieu we, kamajuan. Dagang teu maju-maju, sakalina dagang hayang maju, dagangna kudu dina luhur beus. Insyaallah kabawa maju. Cenah cek ajengan hirup teh berputar. Nah, aing mah asa teu muir-muir bae. Sugan isukan mah kudu ninggalkeun salat kitu nya ngarah ngadadak jadi jalma beunghar. Kira-kira ku ngadadak ninggalkeun salat urang bakal ngadadak jadi jalma beunghar moal. Kumaha pek kana ke ninggalkeun salat nyawa dicabut ku Allah. Naudzubillahi min zalik maot teu mawa iman jeung is. Ieu jalma geuring hate mah. Dibere gering saeutik makan ka dokter naik ojek. Aral uring-uringan maido ka Allah. Balik di dokter panggih jeung nu gelo pan sirik aja nu ilmu jeung iman mah sirik ka nu gelo. Nah di nu gelo si eta mah jatuh tina tong sampah tapi aneh cager we teu geuring-geuring kaditu ka dieu teu dibaju tapi aneh. Nah aya nu gelo mah can pernah nempo nu gelo asup angin di kerokan tapi nah aing coba ieu dahar sanguna halus dengan halus ieu geuning teh cager sugan isukan mah kudu jadi nu gelo kitu nya. Naudzubillahi min jalma anu kurang ilmu jeung iman ketika diberi beunghar kekayaan lain kalaka syukur ka Allah tapi malah kufur ka Allah. Yang terbayang ketika beunghar lain masjid, lain ibadah, lain pengajian, lain majelis taklim tapi tempat-tempat maksiat. Sok dia ibu lamun ibu rek ulin ka Taman Safari Bogor kebon binatang pirage dia rek nembong gajah jeung monyet. Wani dia mau duit kan itu 100.000 200.000 mau lupa punya uang 3 juta baru siap berangkat ke Taman Safari Bogor kebun binatang piragerek nembong gajah jeung monyet. So wani tapi ayeuna jawab ku dia sararea jeung jujur sing jujur ibu jawab ku sararea ieu
sing jujur kan jujur Gusti mu aku aing datang cai susu nah ieu teh susu jelema apa susu ucing aku dulu ucing doang ngajajarna gelas ieu mah minuman ucing Gusti aya we piomongkeun kitu geus balik deui aja ayeuna aja sok ku ibu bapak jawab sing jujur di mana ibu mangkat ka pengajian ka majelis talim wanita teu mawa duit dia wanita teu mawa duit bapak ka masjid wanita teu mawa duit padahal di masjid bakal papangih jeung kiai bakal papangih jeung ustad bakal papangih jeung ajengan menang barokah bisa sholat berjamaah tapi nah atuh teu daekeun mayar-mayar eta aya kotak amal lewat api-api we nunutan di deuleuh kotak amal aya keneh nunutan deui sakalina ngasupkeun gopeng urut nyerok eta oge bubar jumatan dek kae muka korobak merempem irung kabeh ne poboro mason ceuk ya Allah ya Robbana sok ibu bapak tuh tingalikeun di masjid aya ajengan aya kiai sok kuring rek nanya di majelis talim aya ajengan aya cing kira-kira bandingkeun ku dia sararea kasep mana kiai jeung monyet ustad ieu kuring jeung monyet bandingkeun kasep mana nyebutkeun kasep monyet naik balik saya enak keneh nah atuh cik dia oge ari wani ari nempong adalah monyet kata keragunan ka kebun binatang dia wani mayar tapi naha ayeuna budak ibu ditempokeun dideuleukeun ka kiai dideuleukeun ka ustad ngarah dididik ilmu agama beurang isuk penting eta teu pira dipenta iuran 10.000 sabulan sakali jangan wantuan mayar listrik di majelis talim di pengajian eta ge jang budakna nu ngaji teu dibayar-bayar hah aya nu mayar aya sabaraha mayarna bayar tak kitu alus atuh tuh asa ku mama we lah pinter mama dipieun arembalna alus manuhun kudu bageut ka kiai teh kudu sabab kiai mah di mana-mana ge pangkat tinggaleuna batur menang bantuan BLT menang bantuan bansos menang bantuan PKH kiai mah tara kabagi tara kabagian aja sok dikuring kamari anu pangtara kabagian di mana-mana kiai sing kuring atuh batur mah menang bantuan kamari aya nu muka proyek hayam aja eta menang bantuan salembur teh hiji ewang tiap kakak nempet ka 70 kabagian hiji ewang kuring bagian tapi alhamdulillah dan meureun lain milik rezekina keun we batur mah 1000 nguruskeun hayam bener eta nu aranakan hiji-hiji tapi da ari geus rezekina mah euceul aya we geuning nu nyaaheun ka kiai teh ceuk imin mah euceul nganteuran Pak Ustaz cenah ieu hiji cenah alhamdulillah atuh euceul ari geus rezekina mah geuning aya nu nganteuran ka sim kuring hiji muntakan eta ceuk imin teh ku kuring ditabeuh pasti apoe Jumat teh nah haturkeun nuhun ka Imin anu parantos mere hayam mudah-mudahan hayam nasing berkah Cimin sing bisa mangkat ka Mekah eta dauh mere euceul minggu hareup teh eta deui we nu ditanggap teh Cimin deui hatur nuhun ka Cimin anu parantos mere hayam mudah-mudahan hayam nasing berkah Cimin sing bisa mangkat ka Mekah minggu hareup dauh deui nu mere euceul ditabuh di masjid eta deui we hatur nuhun ka Cimin anu parantos mere hayam mudah-mudahan hayam nasing berkah Cimin nasing mangka ka Mekah eta mah harita bener ngabring masyarakat dararatang ka imah kuring naranyakeun euceul lain rek mere hayam ya ustaz cenah ari Cimin teh mere hayamna sabaraha nya kuring ge da embung ngabohong atuh hiji cik teh atuh nah meni unggal Jumat diumumkeun aing geus aing kudu ngumumkeun saha deui nu merengan eta-etana saurang bener eta harita mah sararea kang salembur mere hayam ka kuring atuh kuring 70 eta ngurus hayam ayeuna ya Allah ieu teh ngaranna nu kieu teh NU cara nipu umat nu kieu mentakan mun ajengan korek kudu diakalan mun masyarakat korek akalan we ieu euceul kudu nama
kiai teh anu ngimaman cenah jongjon ngimaman anu ayeuna ngurus madrasah sok cenah tenang ngurus madrasah nu ngurus santri ngurus anak-anak ibu cenah tenang sawahna uruskeun ku ibu sok sawahna uruskeun ku ibu atawa ibu misalna panen hasil ayeuna gabah eta hasil gabah kering 30 karung misalna tak nu 28 karung teh anderkeun ka imah ece sia make seuri heupan ece nu bogana ka imah ece anderkeun 28 karung nu sakarungna jang saha jang kiai tapi dah hesenya bah kitu teh hese kiai mah hese bener kiai mah ece sok siga kuring disasarung wae diomongkeun digagamis wae diomongkeun kiai teh Batman teman hayo we digagamis ganti make calana naik motor gede wah eta mah kiai teh gaul kiai cagak ampun ya Allah ganti make sarung wae kiai teh burut eta mah ya Allah ya pacat wae kang kiai mah ye ece eta jalma anu di mujeng iman hirupna teh bakal siap nyang hareupan waktu dua geuning Kanjeng Nabi make dieusian ku ilmu jeung iman sebab supaya paliyatawakkal 'alallah hidupnya pasrah sumrah ka Allah sabab ketika ayeuna eueuh pasrah dina hatena bu arek kumaha urang hirup eueuh kapasrahan ka Allah eueuh tawakal ka Allah pan Kanjeng Nabi ge modal tawakal ka Allah diusik malikeun nepi ka dimangkatkeun ka dia diangkatkeun ka langitkeun nepi ka sidratil muntaha eta teh tapak damel la ilaha illallah sok sareng la ilaha illallah la maujuda illallah di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah hijikeun eta nu bieu lain kalawi ngomong abdi tapak damel Allah eta modal Kanjeng Nabi geuning make dieusian ku ilmu jeung iman sabab ketika eueuh ilmu iman dina hatena urang hese rek tawakal ka Gusti Allah tapi geus aya ilmu jeung iman dina hatena Kanjeng Nabi dieusian ku ilmu jeung iman maka pasrah sumrah hirupna ka Gusti Allah sabab urang mah hirup teh ibu bapa teu kurang teu leuwih iwal ti pasrah teu walakaya teu daya upaya kajaba tanganna urang mah hirup lir ibarat wayang musik malik kumaha dalang apal wayang teu aya dawala dina wayang cepot Arjuna areng aya gareng eta gareng mar cepot dawala arek beureum rek hideung rek senang rek susah teh kumaha dalang nu ngagerakeun saha dalangna Asep Sunandar Sunar urang ge kitu ibu bapak hirup teh lir ibarat wayang musik malik kumaha dal arek rek hideung rek senang rek susah arek ayeuna kitu kieu kumaha dalang nu ngagerakeun saha dalangna Gusti Allah hirup lir ibarat wayang musik malik kumaha dalang anu teu daya dewasa beureum hideung kumaha dalang apan hirup ngaralakon saperti dina sinetron caritana kudu pisah nyaha moh bisa dipondah urang teu bisa embung najan ka gandung sagunung urang teu bisa nolak najan limpas ku kaberat tarimakeun janten randa akan pasrah jadi duda kan gitu ka dituna ya teu kurang teu leuwih urang mah pasrah ka Allah modalna eta geuning tadi dibaca ku qorita inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil non Gusti ibadah abdi salat abdi harta abdi kebon abdi anak abdi salaki abdi diri abdi eta kabeh milik Gusti pilih isuk pageto rek dibawa ku Gusti mangga
Gusti nu boga nah abdi mah teu ngaboga-boga nu ngajadikeun urang berat teh rasa memiliki padahal lain nu urang nu Allah ye dengekeun ceuk umur mah siga tangkal kelapa jeung nu bogana nyaho tangkal kelapa jeung nu bogana hayang tangkalna tinggal dituan teu kudu protes da nu bogana hayang ayeuna cenah daunna jang janur nu haja jang ayeuna nyeun kupat tinggal dialah teu kudu protes da nu boga hayang kalapa ngorana nu bogana tinggal da nu bogana tah keuceuk dengekeun mah nu kolot teu dialage engke bakal murak sorangan nyaman bakal murak sorangan tak kitu umur teh makana pantes aya nu karak borojo lahir maot aya nu kakara kawin paeh aya nu keur membeujeuhna paeh aya keur membeujeuhna resep ibu budak teh paeh aya tah keuceuk nu geus kolot teu dipaehan ge bakal paeh sorangan kaharti meureun al maut wahid ari paeh teh hiji ngan jalana rupa aya nu paeh tabrakan aya nu paeh murag aya nu paeh geuning aya nu paeh diteuleum aya dikuring mah eueuh kecil dikuring mah anu tabrakan teh nu hirup nu ragrag teh anu hirup nireuwas kuring Mbah Haji di dieu mah nu tabrak berarti si eta geus paeh ge mawa deui motor nu paeh tabrakan ya Rabbana geus error ieu ngaji bener ya coba anu paeh murag kumaha naekna eta nu paeh pake naek deui ibu bapak sadayana ketika geus aya ilmu jeung iman dina hatena bakal pasrah ka Allah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ya Allah boro-boro abdi boro-boro harta abdi diri abdi sorangan bila dibawa ku Gusti manggapi da Gusti nu bogana abdi mah ikhlas ridho Gusti isukna indungna ora keneh karake 80 tahun maot wa inna ilaihi rajiun ya Allah maaf abdi anu parantos dong abdi ngalahirkeun abdi ngadidik abdi ngagedekeun abdi kula can bisa pulang tarima ka emak geus ngantunkeun ti heula maot ti heula eta mah kolot kula abdi mah ikhlas ridho Gusti da Gusti bogana pasrah isukna anakna karake 2 tahun katabrak ojek gejrek paeh deui wae innalillah ya Allah budak kula karake 2 tahun padahal kula jeung salaki nyeuna beurang peuting ayeuna dibawa ku Gusti mangga Gusti da Gusti nu bogana abdi mah ikhlas ridho Gusti da Gusti nu bogana lain milik abdi isukna salakina naik tangkal kalapa luhur teuing kalapana murah jeung jelemana gajrek modar deui wae innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya Allah jamaah dipikat cinta ku abdi hiji-hiji dibawa ku Gusti salaki abdi nu geus maturan abdi 20 tahun lillah na ayeuna dibawa ku Gusti mangga Gusti abdi mah ikhlas ridho pasrah ridho Gusti asal aya ganti naon ieu mah kumaha dia anak paeh nepi ka rambut diacak-acak baju sesuai dicakaran gogoakan nihaya eta ngaranna cek agama haram hukumna ceurik mah kajeun wajar teu nanaon da Kanjeng Nabi ge ngareteskeun air mata ketika Abu Qasim ngantunkeun tapi ketika gogorowokan nepi ka ciciritan nihaya eta mah siga dikula di Bogor aya anakna paeh eta gogorowokan indungna ujah mamilu atuh dibawa ku kiai teh ka kuburan cek kiai teh sok turun syarat milu mah ngahuleng eta indungna aing ngarek turun
paduk kena aing keturun aing geus kapala ngomong. Ya Allah ya Rabbana coba ieu salaki paeh jam 1 penting can sare salaki paeh gogoakan ya Allah na salaki abdi ya Allah kewakan dipaeh ke ya Allah padahal urus kenan loba keneh budak paeh ya Allah laleutik keneh ya Allah jaba beas ka kedeuk ceutik deui ya Allah. Dengekeun kumaha dia lamun dijabah ku Allah eta doana. Coba kumaha lamun dijabah ku Allah. Kereket pantok muka. Jandela muka. Mama. Digabruk moal dia. Dirangkul moal. Paling nyungsep kana kasur. Euy cenah. Pasrah ka aya ilmu jeung iman pasrah. Ngan pasrah bukan berarti teu usaha deui kade. Eta salaki euceut teh da pasrah we ka Allah. Teu ka sawah, teu ka kebon, teu ka sawah. Surudut-udut ngopi nonton TV diuk we kieu teu ka kebon, teu ka sawah, teu ka pasar. Karena kang sia teu ka sawah ka ditu usaha lah pasrah we ka Allah. Atuh ka ditu neangan duit teh ka mana? Bayar dagang pasrah ka Allah. Da rezeki mah diatur ku Allah. Nu kitu mah lain pasrah deuleu ngedul. Lamun arek pasrah siga kitu geus sakalian tong dibuka calana pasrah ieu. Atuh ge tong digaro pasrah we. Beuteung lapar kitu kudu nyatu pasrah we ka Allah. Pasrah teh urang wajib usaha. Jadi simpulna ngaji ayeuna amal ibadah salat nu ditarima ku Allah teh nu mana anu hatena eling aing maneh ka mana we ngajawab atuh eling ngan carana hayang eling husuk teh kudu bersih hate geus bersih hate dieusian ku ilmu jeung iman hampura kasadayana parantos tabung 12 itu kula geda jauh ka marana euceut pan aing lagi di dieu keneh teh pan ieu teh can ditutup kudu ai di arek ka mana ieu euceut baheula dia sok nonton uka-uka. Terima kasih yang udah tonton video ini. Jangan lupa subscribe channel YouTube Kang Kalam TV. Semoga video ini bermanfaat.